Surat Ali Imran ayat 10. Allah Subhanahu wa taala berfirman, Innal ladzina kafaru, sesungguhnya orang-orang yang kafir mereka. yakni matinya dalam keadaan kafir, meninggalnya dalam keadaan kafir, yakni tidak membawa iman. Dan ini adalah yang paling ditakutkan oleh para kekasih Allah. Mereka para kekasih Allah sangat takut meninggal tidak membawa iman, sangat takut. Sehingga Allah gambarkan para kekasih Allah Subhanahu wa taala di dalam ayat yang lain, dalam surat Yusuf ayat 101, Allah katakan, Allah menghikayatkan Nabi Allah Yusuf alaihissalam. Ini Nabi Yusuf ini nabi, pangkatnya rasul, sudah dijamin pasti husnul khatimah. Para nabi sudah dijamin semua, ya, dijamin husnul khatimah. Kalau kita belum ada jaminan, geus aya jaminan sertifikat orang husnul khatimah dan aya, ya, mata kudu sieun, kudu hariwang. Tong asa urang geus boga sertifikat husnul khatimah. Hanya ada sebabnya. Ada sebab-sebab yang menyebabkan orang mati husnul khatimah. Ada sebab-sebab yang menyebabkan orang mati dalam keadaan su'ul khatimah. Ya. Nah, ini sebab-sebab ini harus kita perhatikan. Bagaimana caranya kita agar supaya mencapai husnul khatimah. Itu yang kita harapkan, ya. Itu yang kita harapkan. Karena mahal husnul khatimah. Tidak semua orang diberi oleh Allah Subhanahu wa taala. Kita tahu dihikayatkan di dalam ayat suci Quran. Seorang hamba Allah ahli ibadah. Siapa? Barsiso. Siapa? Barsiso dahulu zaman Bani Israel. Ahli ibadah. Kalau kita bukan ahli ibadah, osok ibadah. Bari sakedeung deui ibadah lagi. Ai ibadah urang sakedeung ada walila. Salatna 5 menit, paling lila ge 10 menit. Geus asal lila teuing 10 menit. Lamun salat, lamun ngitung duit mah insyaallah, ya. Itu urang mah ibadahna sakedik. Zikir paling milih nu saeutik. Rek milih nu 1000, rek milih nu 100. Da saeutik nyaho urang teh. Sing sadar diri we tong polontong. Sing sadar urang teh jelema jelema eueuhan urang teh, ya, tong polontong, ya. Kita ini bukan ahli ibadah, cuman masih memaksakan diri untuk melaksanakan. Maksakeun maneh ngaji ge maksakeun. Lamun nya geus karasa nikmat ngaji moal eureun ngaji teh. Geus ngaji datang ngaji deui kan kitu kena duit. Cik kena duit hayang nambahan hayang ngurangan. Tah geuningan bisa kena duit mah. Terus kita cari uang sudah 8 jam capek eta make hayang peuting digawe deui. Naon ngaranna teh? Ngalemur. Padahal geus ripuh 8 jam beurang teh. Dasar kana duit mah urang mah nya. Ni beuntak pisan, meni yakin pisan, meni iman pisan kana duit mah. Tapi ka kurang wae. Terus urang kana ibadah kurang wae teu? Eta bari kana ibadah babari wareg. Eta teh urang lain batur. Saha? Urang. Nah bagi gitu gara-gara hatena kotor ku dosa gitu. Sing rumasa urang teh. Sing rumasa urang teh jelema kotor. Nya jelema kotor ku dosa. Rumaos ya Allah. Maca Quran sain ge ripuh. Ya sain gopo sajuz. Ya. Eta urang geus baca Quran sajuz teh hayang namahan deui atawa atos heula. Atos heula buya capek. Bakatingku teu naon, bakatingku pait teh pait. Nya pait urang karena ibadah teh pait keneh can amis. Leres. Pait. Maca Quran pait, salat sunat pait, wiridan pait, ngaji pait nya lumayan we. Pait-pait ge nya dituang we lah, ngarah cager gitu.
ngeras sehat. Rumaos urang teh para rahit keneh. Terus para rahit teh iraha ta amisna sugan we memeh maot karasakeun amisna ibadah amin. Ya mudah-mudahannya sing kabagian amisna ibadah sing amis ibadah. Di mana amis ibadah betah ibadah dah dirinya ya. Berarti diangkat urang jadi jalma anu mulia. Para kekasih Allah Subhanahu wa taala, orang-orang yang hatinya bersih, yang di dalam hatinya hanya cinta kepada Allah, yang bersih hatinya dari cinta kepada dunia, itu para kekasih Allah. Da moal bisa urang diangkat jadi kekasih Allah satungtung resep keneh kana dunia hate urangna, moal bisa. Moal tulus, moal lulus, moal hayang diangkat jadi kekasih Allah teh butuh kebersihan hati. Butuh naon? Membutuhkan kebersihan hati kalau kita ingin menjadi kekasih Allah. Kebersihan dari hati dari apa? Dari penyakit-penyakit hati. Mana dia adalah penyakit hati? Cinta kepada dunia, cinta eta nu haram teh, cinta tah nu goreng patut teh. Ya, nu matak motoran hate, nu matak neaskeun hate, nu matak ngebadegongkeun hate gara-gara dina hatena aya cinta kana dunia. Kade tong salah paham. Lain ulah neangan dunia, lain ulah aya dunia, tapi tong resep kana dunia eta. Di mana resep kena kopet, tah eta si kopet tah. Ya, da jelema kopet teh karena cinta kana dunia. Timbul ke penyakit-penyakit kamunapekan. Sehingga di mana jelema geus cinta kana dunia, geus teu mikiran halal haram. Nu penting gede gajihna, gede batina, gede untungna. Nauzubillah tsumma nauzubillah. Eta penyakit sararea teh. Kartos. Jadi hese moal bisa jelema hayang diangkat jadi kekasih Allah anu khusus aya kekasih Allah teh kelas umum, aya kelas khususnya, aya kelas umum lah urang ge alhamdulillah geus aya iman teh. Eta teh iman teh geus jadi modal keur jadi kekasih Allah. Alhamdulillah. Ngan lamun hayang naik itu jadi kekasih Allah kelas khusus wayahna tah bersihan hate tina penyakit-penyakit hate nya. Itu bersihan hati orang tina sifat-sifat anu arawon. Bersihkan hati kita dari penyakit-penyakit hati ya yang membahayakan penyakit hati itu bukan hanya di dunia, di alam kubur, apalagi nanti di akhirat. Barsiso itu ibadahnya kurang lebih 70 tahun. Selama 70 tahun belum pernah satu detik melaksanakan maksiat. Satu detik belum pernah ibadah, tapi akhirnya dia mati dalam su'ul khotimah. Artinya kita harus takut. Ini pelajaran. Tong pedah-pedah urang getol ngaji tuluy urang jongjon doraka. Justru urang ngaji teh ngarah bisa ninggalkeun doraka. Kita belajar, kita hadir majlis ta'lim, kita mencari ilmu supaya kita bisa meninggalkan kemaksiatan, agar kita bisa mengoreksi diri, membersihkan hati terutama dari penyakit-penyakit hati. Apa sebabnya barsiso matinya sul khotimah? Karena ada cinta kepada dunia. Cinta kepada dunia tuh gitu, cinta karena dunia teh bisa jadi sabab lepasna keimanan. Nauzubillah tsumma mudah-mudahan Allah menjaga kita semua. Allah menyelamatkan kita semua dari suul khatimah. Amin ya Allah ya rabbal alamin.